warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alihi kiram. Wa khususan mu'allif hadzal kitab Syekh Nawawi al-Qantari wa jami'il masyayikh. Anallahu yaghfir lahum wa adallahu alaina min barakatihim wa karumatihim fid dharain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dimohon Fatihah kangge para santri anu ayeuna keur bahagia nu bahagia, yaitu karena puluhan tahun hayang diakui santri Jokowi lah yang mengakses itu santri nasional. Alhamdulillah tadi tamat mungkin ngedoa ya di Plaza Pemkab Kerawang Hari Santri Nasional. Mudah-mudahan santri istiqomah dalam berdakwah, bukan untuk mengurusi dunia dan apalagi pemerintah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawana kama nawa salafun salihin. Abdi niat ngaji seperti niatnya para ulama salafus salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma'nal hadis lan utawi maknane hadis, maksudna hadis kursi. Manuti sapa iku ada nyatroni sapa manli maring ingsun aliman ing alim billahi kalawan Allah, muaziban tur kang netepi atau istiqamah ala ta'atihi ing atas taatin Allah, mukhlishan tur kang ikhlas fi ibadatihi ing dalam ibadah ing Allah. Faqad a'lamtuhu maka teman-teman ngumum akan sapa ingsun iman biihlaki kelawan gawe karuksakan ingsun iyahu iman wa ma yaqrubu lan orang lapar ilaya maring ingsun sapa abdi hamba ingsun bi'amalin kelawan amal ahabu kang luwih cinta ilaya maring ingsun min ada ima sidiman saking nekani perkara iktarabtuhu kang marduakan ingsun ing emak alaihi ingat desiapan fardu ainin iku fardu ain au kifayatin atau fardu kifayah. Wala yazalunan waratun sir sapa abdi hamba ingsun iku dawuh ngalanggang akan sapa abad ala taqarrubi ing atase ngapar ilayah maring ingsun bitatawuati kalawan pira-pira kasunahan min sholatin nyatane bin bayaniyah min sholatin nyatane saking sholat sunnah wa shadaqatin lan shadaqah sunnah wa haji tatawu'in lan ibadah haji sunnah. Ibadah haji nu kadua katilu berarti kos haji ade yang hajian terus ulang hiji ge meni nyesa kata ibadah haji sunnah. Wa islahi lan rukun akan bainan nasi dalam antaranya manusia, wajabrin lan nambal wajabri khatirin lan nambal kertegek lahum maring nas, wa i'anati muslimin lan nulungan wa muslim ya pagawean kang janur dah wa i'anati muslimin ila an ahabbahu tumakamarung iya tah cinta ing suning abad
Faiza ahbabtuhu maka tatkala cinta insun ing abad ditaqarrubihi kalawan ngaparake abad ilayya maring insun biadail faraidi kalawan pira-pira nekani kaparduan wa kasratin nawafil lan ngakehaken pira-pira kasunah surtu maka dadi sapa insun iku hafizan zat kang ngreksa kana naon sam'ahu ing pangrunguna si abad alladzi kang yasma'u kang ngerumus sapa abad bihi kalawan alladzi fala yasma'u maka orang ngerumu sapa abad illa ma angin ngerumu ing perkara ya iku kang halal apa sima'u ngerumu ning ma wa hafizan lan ing zat kang reksa basyarahu ing paningali si abad fala yanzuru maka orang ningali sapa abad illa ma angin ningali ing perkara ya kang halal opo ibu syuruh ningali emak wa hafizan lan ing zat kang reksa yadahu ing tangan si abad fala yakhuzu maka orang bakal ngalap sapa abad dia kelawan yad illa ma angin ngalap ing perkara ya kang halal lahu kadua si abad opo ahluhu ngalap emak wa hafizan lan ing zat kang reksa rijlahu ing sikila si abad fala yamshi maka ora lumaku sapa abad biha kalawan rijlu illa angin lumaku fima ing dalam perkara ya hilukan halal opo al masmur lumaku ilahi maring emak imma ijadan imma ijaban anak kalane kang wajib au nadban atawa sunnah au ibahatan atawa mubah wa hadzal tafsir lan utai iki tafsir wa yu hadzal tafsir iku al mu'tamad kaul mu'tamad falahu maka iku tetap kedua al mu'tamad sapa asyibrahiti se asyibrahiti wa in sa'alani lan lamun nyuwun sapa abad ing insun nyuwun syai'an ing sawiji-wiji min umuri dunya saking pira-pira perkara dunya wal akhirati lan pira-pira perkara akhirat la utiyannahu maka yakti paring insun ing abad ma ing perkara sa'ala kang nyuwun sapa abad ing ma wa ini stajaro lan lamun nyuwun pertolongan atau nyuwun kebar sapa abad li maring insun la ujiratuhu maka yakti mere pertolongan insun ing abad bima saking perkara ya khoku kang wedi sapa abad ing ma hadirin para jamaah Jumatur rahimakumullah, sebagaimana yang telah diungkapkan tadi oleh Kang Ustaz Syahim, insyaallah mudah-mudahan orang Sabtu ayeuna Sabtu hareup Sabtu deui jadi lamun Sabtu isukan anu bade nyampuran mangga henteu teh jadi masalah ngan bisi kieu doang mari teu menta-menta aing rek mere kitu tah. Jadi insya Allah Sabtu isukan Sabtu deui 2 minggu deui. Ketika orang muda dianjurkeun nu mawa cai cekel cai lamun duit hayang barokah bawa duit dompetna dibuka sarelekna sarelek dompet sarelek celana teu kudu dibuka. Aya dalilna tah urang sekilas ya kaya. Ya, jadi dalilnya di dia orang baca heula sekilas lupa dalilnya supaya wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in manakala ada yang merhaba ayam muludan kemudian orang muka cai selesai muka cai beres acara dinum faman syariba min zalikal ma sajalni anu minum eta cai muludan dahola qalbuhu alfun nurin wa rahmatin 1000 cahaya dan 1000 rahmat masuk ke dalam perut kita 1000 cahaya 1000 rahmat masuk kemudian wa kharaja alfuqilin wa illatin
akan keluar 1000 penyakit unak-unak dan penyakit 1000. Kemudian kumalamun yang berkausa, jadi dia waman kuliah maulidi sallallahu alaihi wasallam ala tarihim. Kalau toh acara puludan kemudian duit kurang ditumpahkan arek 1000 2000 sanes gitu wa khuraqatil kadarahim digoriha, kemudian dicampurkan dengan itu saja, maka jadi dia waqa'at fiha al barokah, akan timbul barokah wala yaqulu sahibuha nuboka eta duit moal malarat hirupna. Nu jadikan hese eta nyawa ilmuna. Ya dina kitab An-Ni'matul Kubra Amal Alam fi Maulid Sayyidi Waladi Adam. Jadi kitab ieu jeung kitab Syifa anu dua, kitab ieu jeung kitab Syifa itu kitab lengkap dan kitab yang waktu dulu dijebruskeun ke Sungai Tigris. Jadi waktu pembantaian umat Islam, kitab ilah salah satunya anu dibantai diasukeun, termasuk tafsirna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu sekilas. Wa ma'nal hadis masih nyaritakeun nu kamari masih ingat saur baginda saur Allah dina hadis qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Nah lebih jelas di dia wa man adali aliman billah, sahajalmi yang memusuhi ulama Allah, boleh dia sampai jadi ulama santri heula atau mau wujud-wujud jadi ulama tanpa jadi santri. Mantap teh ngetren hadisna kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun al-khamis fatahli. Coba lamun ku urang dikaji, kun itu bilamar, kun jadilah aliman orang alim. Sasi jelmana tepugu-pugu jadi jelema orang alim. Moal aya kun aliman jadilah orang alim. Lamun teu jadi orang alim au mustami'an ai au muta'alliman atau jadi santri. Lamun terjadi santri au mustamian atau daik ngajidanye, lamun terdaik ngajidanye au muhiban atau cinta wala takun al khamis aya opat moal jadi ulama lamun terjadi santri heula, moal daik jadi santri lamun terdaik kosok ngadengekeun, moal daik ngadengekeun lamun teu aya rasa cinta. Dibalik tah kudu aya rasa cinta heula, dicinta daik ngadengekeun, tidak maka daik pesantren jadi baik santri. Nah santri tadi di SMS ayat 2, ayat santri jismaniyah, ayat santri ruhaniyah. Sebenarnya mah ieu dina kitabna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ngan moal dibejaan kitabna margi teu meunang cek guru ngabejaan kitab ieu. Al insan nau'aini ala nau'aini, bahwa manusia itu terbagi menjadi 2 kelompok. Katakanlah santri menjadi 2 kelompok. Al-insan ala nau'aini jismiyatun wa ruhaniyatun. Aya santri jismaniyah, aya santri ruhaniyah, aya jalmi jismaniyah, aya jalmi ruhaniyah. Awas. Jadi jalmi dikelompokkan atau santri dikelompokkan menjadi 2. Ayat santri jismaniyah dengan bahasa anu maklumah santri zahir. Ayat santri ruhaniyah disebut baik santri batin. Masya Allah. Ya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani makolahna. Nah santri jismaniyah ialah anu ngagali kitab baik ilmu syariat, ilmu hakikat, ilmu thariqah, ieu aya dina jasmaniyah atau disebut santri zahir. Jadi santri zahir engke bakal dibalikkan ku Allah. Ka mana balikna henteu kalebur asal.
Di mana lembur asal manusia? Lembur asal manusia adalah watonul asli alam lahut. Kemarin yang diceritakan. Watonul asli arwah orang ayat di alam lahut, tapi ketika di alam mulki manusia, ayatna di jasmaniyah, ayatna di alam zohirna, santri zohir mual kembali ke alam lahut, tapi surga nak kembali karena jannatud darajat. Margi surga kabagi dua. Awas. Surga kabagi dua. Aya surga darajat, aya surga kurban. Orang malik deui. Surga kabagi dua. Aya surga darajat, aya surga kurban. Surga darajat maklum di masyarakat jumlahnya aya 8. Anu 8 teh. Bahkan ayo ngomong 4, ayo ngomong 2, ayo ngomong 1, tapi termaktub di dalam Al-Qur'an surga darajat ayat 17 surga. Darajat tingkatan. Ayat jannatul firdaus, jannatul ma'wa, darussalam, darul khuldi, ayat 17 di Al-Quran. Nah, iya golongan santri zohir balik kalinya. Setiap ngaji urang kudu mudah-mudah surga, di surga aya bidadari. Tak iya teh santri zohir bagianna. Ilmu geus aya dina kitab. Tapi lamun santri batin geus tengah harapkeun kana surga darajat. Di mana tuh santri batin? Mudah-mudahan orang jadi santri batin. Lamun santri batin mudah surga nak lain surga darajat, tapi surga kurban. Pas kumaha surga kurban? Laisa haurun, teu aya bidadari, wala asalun, teu aya madu, teu aya fasilitas nanaon. Naon atuh nu aya? Bahwa ningali Allah, nazratullah, wujuhu yawma idzin nadhirah, wujuhu yawma idzin nadhirah. Nanti akan memandang Allah lain di surga darajat, tapi ayana di surga kurban. Masya Allah. Nah, surga darajat bayi orang mudah-mudahan bidadari. Logika kieu. Lamun orang dewasa ya nikah. Begitu nikah, ruang kurang dihiasi bagus, ruang pengantin bagus, selama sebulan silahkan, atau 40 poe pelayan ayah, tapi nu diangkatkeun tadi kurang pamajikan eueuh hampa teu pasti hampa. Nah, kurang mas surga darajat teh kitu tah. Fasilitas di kamar pengantin aya naon bae, tapi ya Allah eueuh pamajikan urang atuh kenaon dieu. Sehingga Syekh Ja'far Shadiq ketika masuk surga seret bidadari jeung sajabana, aina Allah, aina Muhammad, aina Allah. Taya di dia, saya tidak mau surga. Untuk apa masuk surga tidak ada Allah? Untuk apa masuk surga tidak ada Nabi Muhammad SAW? Oh, lamun kitu mah anjeun lain di surga ieu, tapi di surga kurban. Geus nyaritakeun bidadari, sebab Allah bidadari nyaritakeun cai anu ngocor madu, arak jeung sajabana, sebab kenikmatan dan kelezatan itu nazrudatillah, memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Ilmu di mana? Lain ilmu nu dipelajari, tapi ilmu laduni di Allah Subhanahu wa taala. Ilmu laduni, mana ilmu laduni? Wa 'allamnahu min ladunka ilman. Mantap we. Oh, geuning ningali ieu, teu sadar maneh lagi. Mantap lamun nu penting ningali istighosah ketika jisim kuring maca hadarat seri. Mungkin aya nu ningali keur maca hadarat seri ketika nyebut Nabi Khidir alaihissalam.
Jadi wallahu alam eta siga Nabi Khidir alaihi salam noel haji kita maka disimpulin hadarat seri we mungkin aya nu ngeuh aya nu ngeuh keur maca hadarat seri. Nah eta kitu jadi wa alamna kumaha ngadoana aya doana Allahumma ftah lana min ladunka ilman kama qulta fi kitabil karim wa 'allamnahu min ladunka ilman. Cara belajarnya Allahumma ftah lana suduruna kama fatahtal hawa bainas samai wal ardh. Ya Allah, bukakan hatiku seluas langit dan bumi. Subhanallah, hati lagi seluas langit dan bumi. Waj'ali waziran min wuzara'il muslimina fi baladina hadza khasah. Lidah orang setiap hari itu ditalian ku setan. Doa aja Allahumma ftah lana min ladunka ilman kama qulta fi kitabikal karim wa 'allamna min ladunka Allahumma ftah lana sudurana kama fatahta lahu bainas samai wahlul 'uqdatam min lisanina an makayyidish syaitan. Ya Allah, bukakan jemparing-jemparing setan yang biasa ngalian lidah kuring. Jadi lamun urang bicara arek teu bener teh lain bawaan urang tapi setan anu nalian. Lain embe teu bisa numpat tapi embe dicancang ku urang. Cembe lamun aing teu dicancang aing pasti numpat. Lain embe teu bisa numpat ya dicancang ku bogana. Urang teu ditalian lidah urang ku setan. Maka aya doa untuk menebus lintas alam seperti itu tadi. Mungkin diberena ilmu laduni. Subhanallah, iya mah keur ngaji lain berarti haji sama bisa. Ngan minimal lamun urang teu ngangsrot ke jannatul qurban, minimal jannatul darajat anu tadi teh. Lamun urang dibuka di alam mulki aya surga, di alam malakut aya surga, di alam jabarut aya surga. Jarang anu sampai tembus ke alam bawah. Logika pirah kurang bageula ngobrol jeung Allah bisa aya teu bisa. Ketika Allah nyaritakeun ceuk Allah Alastu bi rabbikum, apakah kamu tahu bahwa Tuhan aku adalah Tuhan? Kami berapa ngomong bala syahidah. Iya Gusti, urang ngomong jeung Allah di alam ruh. Maka pantes tadi aman nyarioskeun kirim salam ke abdi tiap penting khususon ila ruhi haji somat. Ayo urang kan ngadenge ruh teh geus pae. Ya bener gak? Ruh teh geus pae padahal ruh teh urang teh hirup. Maaf, ngaji itu aya 3 kelas. Ngaji teh aya 3 kelas. Modal ngaji aya 3, hiji aya ngaji modal bil ain. Dina kitab ieu tah Mukasyafatul Qulub ngaji bil ain modal ku mata. Ketika ngaji ku mata maka paling banter bisa maca kitab jeung boga ilmu. Akhlakna anggar rusak. Ngaji bil ain pinter maca kitab jeung sajabana. Nu kadua ngaji bil qalbi guru magahan ti hate ka hate. Kumaha ini guru magahan ti hate ka hate? Beres ngajar guru lagi ngadoa Gusti sing dibukakeun hatekna murid abdi. Aya guru sakola nu kada itu. Jangan kan. Allahu Akbar. Nah, aya deui ngaji di ruh. Dari ruh ke ruh. Kumaha dari ruh ke ruh? Nyampaikan omongan di ruh ke ruh maka akan sampai ke ruh. Nu kitu contoh lamun urang maaf boga anak bandel atau boga pamajikan atau non bandel 40 poe jajan omongan ruhna omongan 40 poe keur sare ngaranna jahit apa ayeuna mah batahan ka anjeun keur sare kerek mane hirup kudu bener sebagaimana diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Terus teburu lila 5 menit lah. Nggak segitu bacakan Fatihah sekali khusus ke ruh anak abdi.
gitu. Isukan maju deh, maka 40 poe akan terlihat kesolehan eta anak. Ngomongan bro, lamun di tataran syariat ada 5 perkara ketika dilaksanakan percuma. Hiji, ulah osok ngobrol jeung sare, percuma lamun di tataran syariat. Nu kadua, ulah osok nawaran dahar kanu sebut, insya Allah itu berguna. Nu katilu, ulah osok nganter ke jelema wanian dianter. Nu kaopat, ulah osok nyukur ke gundul, percuma di tatanan syariat. Coba di tatanan hakikat nu gundul dicukur, semakin indah, akan cerdas ketika terbelajar, bakal terbuka usaha ketika terusaha. Maka alhamdulillah selamat kepada endang menuju gundul. Mana kemarin ditonjol ke sirahna gundul jalan jebur, masya Allah, 40 rebo, 40 kali 40 rebo. Dina kitab Musyokari, man halaqa ra'sahu arba'ina fi kulli arba'in sorofakihan 40. Nukatilu nukalimana ya kade. Ulah osok ngajak kawin ka jelema nu teu bogoheun. Daya, ati supi kade ya. Ulah osok ngajak kawin ka jelema nu teu ari nurut menurut. Da bapana nu ngangkatkeun. Baik siap kudu kawin. Oh ayo. Tas kawin ka berurut teh. Kan teu kenal urusan. Ulah osok ngajak kawin ka jelema nu teu bogoheun. Ngaruh omongan kersare bicara dari roh ke roh, atau orang ke kanjeng Nabi kerilah orang mokrok, tapi sholawat orang sampai, Fatihah orang sampai, kerilah orang mokrok jeung para wali songo. Ayah Sunan Ampel, Sunan Bonang, tapi orang ila roh, yakin orang bakal sampai, roh orang sampai. Bahkan dia rahasia dikendalaki yang kawin. Omongan pemajikan kersare 40 peti mah kudu ridho akan arek nyandung 40 peti kan kadede pemajikan pura-pura sare mun kuat pokok Allah siap ai pajakeun sare maka akan berubah. Iya omongan bro, ayuran kan sementara ini kata lahiriah. Subhanallah, iruh alam arwah. Ketika alam arwah urang ngobrol dengan Allah di alam lahir, urang bisa ngobrol dengan Allah di alam lahir. Maka nu ditata adalah ruh. Maka tadi manusia kabagi dua, aya manusia zahir anu ngaji kitab jeung sajabana, aya manusia batin geus bimbingan uluhiyah. Wa 'allamnahu min ladunka ilman. Ditungtungan lagi di barokatil ijazah, da aya ijazahna jeung ieu can pernah kuring diberekeun ka sabae. Dan can aya izin ti guru. Gitu nya. Jadi can pernah diberekeun. Tibang kamari menumbus alam jabar diberekeun ka dua urang. Nyatanya awak kami dan asak kan itu menembus alam jabar. Ya, malam namila duka ilman. Namun sababna urang kudu terus ditongkrehan ruh urang terus-terusan, sebab manusia diciptakan oleh Allah itu untuk mengenal Allah. Lamun kuring nanya, ayo urang diciptakeun pikeun naon? Jawabna keur naon? Keur ibadah. Pasti itu ia di tatanan syariat. Dalilna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ia tatanan syariat. Dalil yang sama di tangan yang berbeda akan beda arti. Manusia diciptakan bukan untuk ibadah, tapi untuk
mengenal Allah. Dalilna naon? Kitabna ayat yang kuring ditulis di salin. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun liya'rifuni. Ay liya'budun tu liya'rifuni. Aku ciptakan jin dan manusia liya'rifuni, untuk mengenalku. Famalam ya'rifu kaifa ya'budu. Kalau orang tidak kenal Allah, arek kumaha nyembah ka Allah? Bisa nyembah ka Allah, kayak kusabab kenal Allah. Mau nyembah Allah, terkenal Allah. Tuh, awas. Famalam ya'rifu kaifa ya'budu. Maka fal ma'rifatu innama yasulu bi kasbi hijabin nafsi an mir'atil qalbi bi tasfiyati. Bisa terbuka hati orang kusabab sering digosok hati, digosok terus ima digosok ke pengajian dia, terus digosok ke pengajian. Ketika digosok payah pihak al-kanzal mahfi akan melihat kanzal mahfi, khazanah yang tersimpan, nu disebut mazahirul jamal. Ngobrol jeung Allah mazahirul jamal. Kama qala fil hadisil qudsi, di hadis qudsi dia, kuntu kanzan mahfiyan. Kuntu kanzan mahfiyan. Kuntu aku jeung Allah kanzan mahfiyan, khazanah yang tersimpan. Mung ketinggalan kanzan mahfiyan Allah tertinggal dengan segudang macam-macam Allah tidak tinggali. Tapi kumaha fa ahbabtu an u'rifa, aku cinta ingin dikenal, aku cinta ingin dikenal. Sangesna hayang dikenal Allah, fa khalaqtu al khalqa likai u'rifa, aku ciptakan makhluk supaya makhluk kenal aku, supaya makhluk kenal takuri. Fahaza tabayyana anna Allah khalaqal insan li ma'rifatihi, maka jelas Allah menciptakan manusia untuk makrifat ke Allah. Ku ayana kitu wajabat alaihi ma'rifatuhu, wajib urang makrifat ke Allah, mengenal Allah Subhanahu wa taala. Moal mengenal Allah tengaji, zikir wungkul moal kenal Allah. Ada lain seletik jelema zikir begitu dibuka di akhiratna kosong melompong sebab teu nyaho naon anu dizikireunna. Nah, mungkin ma'rifatna kabagi dua, aya ma'rifat sifatullah, aya ma'rifat zat. Lamun di tataran syariat mah teu meunang urang nyarita-nyarita zat. Balik deui. Manusia terbagi aya manusia zahir, aya manusia batin. Urang kertatanan zahir belah mudah-mudahan surga anu aya bidadarian urang mah. Ya, itu. Ngan perlu ukuring disampaikan tah pas kitu manusia teh aya zahir aya batin. Batin mah biladungka ilman, ilmuna mukasyafah. Allah mere ka eta jalmi. Tapi tidak menutup kemungkinan orang bakal diberi ilmu ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika ia jalmi geus jadi ahli Allah, jalmi geus jadi ahli Allah, cek di dia mana tadi teh man ada li aliman billah, sajalmi anu ngamusuhan ulama-ulama Allah. Cek Allah nyariosna biihlaki iya, aku nyatakan dia akan hancur. Ulama Allah tahu cirina dua. Nu dua diterjemahkan menjadi hiji. Hiji muwaziban li ta'atihi, istiqomah taat ke Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah taat ke Allah Subhanahu wa taala. Istiqomah
istiqomah taat. Ketika teu istiqomah keluar deui bae anu geus asup kana batin teh, asup ka zahir deui, hayu bae. Ge geus aya di batin, asup deui ka zahir, keluar deui. Ketika teu istiqomah, istiqomah seret mudah-mudahan capek, asup deui ka batin, keluar masuk gitu. Subhanallah, istiqomah dalam beribadah. Nah bahkan lamun teu istiqomah, bakal ngajual nilai-nilai agama, bakal bahaya. Oke, dicarioskeun. Lamun urang nanya Pak Haji Ade, Pak Haji abdi berangkat diraha, daftar tunggu. Aya teh istilah kitu. Tadi dia aya daftar tunggu. Subhanallah, mantap pang, bagus-bagusna jelema lamun hayang masuk ka surga, keur ngaji bae, keur mudahan bae. Tetep pang bagus-bagus lah. Subhanallah. Aya malaikat Munkar Nakir, sameme Munkar Nakir kan asistenna heula malaikat Samuel. Malaikat Samuel ngaranna. Jadi malaikat Samuel asup